Allah teh nitah ka mukminin mukminin hiji atiullaha, nurut ka Allah apapun yang terjadi, kaharti teu kaharti tuturkeun Allah. Dua, tuturkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turut ka Kangjeng Rasul kaharti teu kaharti. Nu mantak kaharti teu kaharti kudu nurut bae lantaran urang makan boga otakna leutik. Samet ngitung mege ngitung 2 kali 2 mah bisa keneh, 2 kali 5 handap keneh, 10 kali 10 kecil, tapi lamun 175 kali 1.650.000 puyangnya nangis. Enggak puyang. Puyang. Bantak dagang teu sugih-sugih teh eta ngitung kurang bisa. Otak berarti kan kayak keterbatasan orang otak teh. Bagian perpolitikan. Loba nu teu kaharti urang lamun nyaritakeun tentang politik. Baik politik Islam maupun politik di demokrasi. Atau politik di kitu komunis. Di komunis tu anti Tuhan, cara ngajalankeun politik nah hese. Lamun kurang dipelajari di demokrasi ge kok lain deui sih antara undang-undang demokrasi jeung pelaksanaan anak kok jadi kos kieu teh hese. Tetapi bisa kaotakan kene tah mah sebab menang manusia. Menang manusia tah mah. Tapi ketika instruksi Allah, instruksi Rasulullah teu kudu kaharti di balik instruksi aya rahasia. Nu urang teu nyaho. Urang mah kapan maca Quran bae ge maca Quran loba nu teu kaharti, kajeun baca bae. Teu kaharti alif lam mim naon alifna naon lamna naon mimna. Dina tafsir ge wallahu alamu bimuradi lantaran eta lamun dihartikeun pohara jasa muringkak bolu. Hese. Alif lam ra, alifna naon lamna naon mimna naon. Ulah-ulah kitu Allah bae lapan Allah naon alifna naon lam kahiji naon lam kadua naon tasin naon hakna urang teu nyaho. Urang mangan sakadar Allah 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 sebab urang mah teu boga guru. Dihartikeun naon alifna Allah, naon lam nu pertama, naon lam kadua, naon hakna, naon tasdidna, urang teu nyaho. Eta hiji-hiji da ngabogaan rahasia-rahasia. Nu mantak lamun urang sering maca Allah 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 Allah. Sabulan 2 bulan berubah awak urang, perasaan berubah sebab aya hadaman tiap-tiap hiji huruf da ge naon Allah alifna hamzahna naon lamna naon. Oh komo lamun kurang diaji. Muhammad be Muhammad mimna naon hakna naon mim nu kadua naon tasdidna naon dalna naon urang teu nyaho. Henteu nyaho urang. Ngan sakadar perintah Allah. Hei mukminin atiullaha, tuturkeun Allah, nurut maraneh ka Allah. Kajeun teu kaharti ge cak Allah salat salat ulah haju we. Salat aing mah teu kaharti salat sapira nangtung haju ruku haju nangtung deui haju sujud naon sih maksudna? Haju teh salat sih ai magrib 3 rakaat, ai subuh 2. Ai isya 4, lohor 4 eta naon maksudna? Moal kaharti geus bae sia mah mendingan nuturkeun. Teu kudu kaharti teu kudu. Ke kebal-kebal mah kaharti ku perasaan, kaharti ku perasaan. Loba anu teu kaharti. Ulah kudu kaharti ku akal sebab agama mah tauqifi pamuruk syarak ti Allah itu kitu bae. Ulah kudu kaharti bae urang. Waduh agama Islam gak, kayaknya nggak dapat dimengerti kok. Agama Islam keras banget ya. Kalau nyolong-nyolong aja harus dipotong, enggak manusiawi kayaknya. Kalau demokrasi kan ada HAM, enak perasaan. Jadi kita bisa nego-nego. Jadi enak. Nah, diperbandingkeun hukum manusia jeung hukum Allah, moal anggeus datang ka modar sia, disate sia di akhirat. Iya, saya tuturkeun atiullah wa rasulah. Tuturkeun Allah jeung Rasul, dibeungkeut urang ku kalimatun thayyibah, la ilaha illallah wa la tawallau, ulah mengo urang, wa antum tasma'un. Bari urang kan ngadarenge, maraneh kabeh ngadenge tapi ngabalir ulah. Urang ngadenge Al-Qur'an tapi urang teu make, ngaji mah terus bae. Ye bunga-bunga bang haram kadenge nyaho, balik ngaji nambahan deui nyokot bank. Kredit haram ngadenge geus ngajeger-gejeger ka ceuli, kakarak bunga motor balik ngaji ngeridit mobil. Pan eta nu kos karadit tuh jelema buararego eta nu kitu. Di cenah kiai mah mobil ge jang ngaji ka Cilongok teu hanai aing kos kitu mah. Bahasa mana cenah kiai aing nang mulung aing. Ya Allah karim. Teh titah nurut ka Allah, titah nurut ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ulah raya aranjeun kabeh mukminin kos jelema-jelema anu ngomong sami'na padahal nyana teu ngadenge atau kos teu ngadenge. Jadi kudu berbeda mukminin jeung kafirin, mukminin jeung munafikin, mukminin jeung musyrikin, kudu berbeda. Awas cek Allah, hei jelema nu iman, wala takunu ulah araya aranjeun kabeh teh kalladzina qalu sami'na, okos jelema-jelema anu ngaromong sami'na wa hum la yasmaun, padahal kos teu ngadenge. Saha musyrikin, saha munafikin, nyana mah ngadenge tapi teu dipake. Ai anjeun mah mukminin dengekeun haju pake, kudu beda. Sebab mukminin mah jurusan sorga, rapihan awak urang. Kafirin mah geus jelas disadiakeun neraka. Masa urang kudu akur jeung kafir? Teu meunang akur, teu meunang. Pelebah hukum-hukum mah teu meunang. Anu akur mah muamalah dagang urang bareng jeung kafir meunang, gade menggade jeung kafir meunang. Pek bae nyana dagang, nyana boga toko, urang nu balanja na masalah. Satu ketika urang nu boga toko nyana balanja ke urang nginjem pacul ka nyana masalah, ke nyana nginjem pedang ka urang. Engke silih injem ke urang nginjem golok kebel-kebel silih. Eta masalah teu injem-injem gade muamalah, tapi urusan hukum-hukum sing hade berbeda, kudu beda. Urang mah nuturkeun aturan Allah, aturan Rasulullah, ari nyana mah aturan nyana sorangan. Kudu beda atuh. Ulah akur urang, wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Lantaran jelema teh aya nu teu daekeun ngadengekeun kana Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun kana mukjizat-mukjizat, teu daekeun ngadengekeun kana ucapan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya oge anu daekeun ngadengekeun tapi teu make, ngadenge mah ngadenge tapi teu ngajeding. Ngadenge ngadenge nyana tapi kos teu ngadenge we teu make. Nah, gambaran dina Al-Qur'an ieu ye. Inna syarrad dawabi 'indallahi summul buk alladzina la ya'qilun. Senya-nyana panggoreng-gorengna dawab-dawab teh tina dabatun-dabatun teh adalah mayat di bufilaf anu lumpang ngarayap di muka bumi timimiti sireum kalabang segala orai, segala kotok, segala embe, segala sapi, segala onta, termasuk si Udin. lempang. Aya istilah urup amah ieu teh anu zawatul arba nu mindahkeunana kan teu jelas. Tah urang lamun nyaritakeun uruf ke ngaji luhur atau mah alat. Ieu mah nu dimaksud teh mayar di buku nu lempang luhureun muka bumi berbagai hewan-hewan hewan-hewan sasatoan. Saja-jana panggoreng-gorengna satu hewan anu kumalandang di alam dunia mah orenganan bumbu Allah mah asumu jelema nu torek, jelema anu bisu, eta lah jelema nu panggoreng-gorengna sasatoan. Cak kapir teh jaing mah teu torek. Teu torek. Bo malah macangan aing. Cek kasar aing ceuli, jaing mah teu buta. Oh, berarti nu panggoreng-goreng mah nu torek nu buta. Cak kapir jaing mah henteu. Cak si musyrik henteu deui. Alhamdulillah jaing mah henteu. Berarti nu buta nu torek. Eta lah panggoreng-gorengna hewan Allah. Mungguh Allah. Cak pamarentah, cak DPR aing henteu cak kieu teh. Cara rekas aing. Sarua cak nu ngaji di Cilongok komo aing mah cara rekas. Horenganan lain buta sabuta-butana, lain torek satorek-torekna. Buta nu naon ieu? Asumu torek an simail haqi tinggal ngadengekeun bener. Ceulina mah aya, dengena mah hebat, tapi teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, tah eta teh dihukuman nu kos kitu torek. Lamun aya jelema teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, tah eta torek nu kos kitu ngaran. Tah mulai tah ke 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 je atuh tah musyrikin mah kapirin geus jelas torek jasa tah. Atuh aya tatangga urang ge ta DPR teh tah nu DPR PDI pan eta teu daekeun ngadengekeun eta mah torek sarua. DPR Golkar sarua teu daekeun ngadengekeun eta ge torek sarua. Horenganan aing ge sarua sia torek atuh sarua. Torek. Teu ngadengekeun teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Tah urang mah pan ieu kuari ngadengeun nah aing mah berarti henteu teu torek ye. Alhamdulillah sakana aing teu torek. Can puguh. Geus pede bae nya nah asana aing mah salamet ye. Nomor kedua ada bisu. Ya aing mah teu bisu cak musyrikin. Ya aing mah teu bisu cak munafikin cak kafirin. Ya aing mah teu bisu cak jawara-jawara ya aing mah ngararomo. Cak PNS PNS pemerintah ja aing ngomong teu bisu. Horenganan lain bisu teu bisa ngomong, bisu teh anin nutqi bihi dina ngomongkeun bener. Lamun jelema teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'anul Karim, torek. Lamun jelema teu daekeun ngomongkeun nu bener, anu ngocor tina Al-Qur'anul Karim, anu ngocor ti Kangjeng Nabi, torek berarti nu kos kitu ngaranna jeung bisu. Atuh ambalaya tah nu kos kitu. Geus puguh kafirin mah teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi, oge teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an jeung ucapan Kangjeng Nabi. Jelas tah mah kafir ieu, Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu dan lain-lain sebagainya. Tarorek tah nu kos kitu bisu. Caksa indallah cak Allah cak nu nyieunna. Cak nu nyieunna torek tah nu kos kitu ngaran. Horenganan lain itu bae urang ge sarua. Urang teu daek ngadenge Al-Qur'an, bahkan teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an. Eta teh horenganan torek nu kos kitu. Atuh Islam ge ambalaya teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, beuh isuk keneh geus ngadengekeun musik. Bahkan Bulan embung aya kosong ieu ceuli teh di imah geus ngajeger-jeger ngadengekeun musik teh deuk kaluar dicocokan deui make nu ka dieu teh naon ngaranna? Naon ngaranna? Sia bener tante sih. Aing ragu asana ai timbul ti sia mah ja. Teh diasupkeun ka dieu. Naik motor geus hook jasa berarti ceuli kudu dieusian ku musik bae. Hook geus naik sepeda leumpang ditanya ge ha ha. Pinuh. Tah musik bah terus bae tinimiti dangdutan pop jazz dan rock. Kemudian geus puguh dalam negeri luar negeri ge geus teu ngarti nya nu penting mah geus kikieuan. Saya ngadaekeun naon barat lagu naon teh pokona mah kikieuan. Eta jelema torek kos gitu. Torek. Ngadengekeun Al-Qur'an asal gek bae diuk di majlis kiai maca ayat langsung matana peres. Perepet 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 heuay. Encan dihartikeun ka karak dibaca doang. Kena wahyu nyana ngejeger. Ieu Qur'an lain lalagaan. Teh. Ya. Ieu ku hebatna Gusti Allah. Dek nyaritakeun jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'anul Karim, nyaritakeun jelema anu teu daek ngomongkeun Al-Qur'anul Karim, teu daekeun ngomongkeun hadis Kangjeng Nabi, ucapan Kangjeng, teu daekeun nyaritakeun ucapan Kangjeng, belah dieuna teu daekeun nyaritakeun ucapan-ucapan para ulama. Ieu kehebatan Gusti Allah ngabahasakeunana make inna syarrad dawab panggoreng-goreng nasasatoan. Geus teu manusia deui teu manusia. Berarti jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an, rendengkeun jeung kebo bule. Rendengkeun jeung kebo bule. Ulah kafirin, ulah musyrikin geus, mukmin. Baca Quran tilok ngadengekeun tilok. Nyaritakeun hukum-hukum Al-Qur'anul Karim tilok nyana rendengkeun jeung kebo bule. Kabeneran ngaranna si Udin. Kebo ge kebo, Din. Cek kebo bule. Lu kakak gua ya. Apa lu? Lu kakak gua, gua adik lu. Ya sembarangan aja. Ih, lu kan cuma nyatuan kayak gua. Apa itu nyatuan? Aduh, kebo goblok gua ngahina. Ya, lu cuma nyatuan doang lu. Udah kenyang lu, gitu-gitu lu. Apa itu gitu-gitu? Kayak gua naik gitu. Apa itu namanya? Ah, pinteran lu dah. Ngobrol jada jeung kebo atuh kakana jeung adina. Cak saha? Cak Allah. Cak Allah eta. Kaambeun ku kebo ge lamun urang tilok maca Al-Qur'an, lamun urang tara ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomongkeun hukum-hukum nu timbul ti Al-Qur'an, teu daekeun ngomongkeun hukum nu timbul ti Kangjeng Nabi, kaambeun ku kebo. Cak kebo kakak gua, saudara gua. Cak embe sarua, cak orai sarua. Nu mantak loba lah jelema anu disurudung kebo. Pajar adina kunyana. Loba jelema nu disurudung banteng eta teh pajar dulurna kunyana. Nu mantak reungit ge daekeun enclak di nyana lantaran dianggap baturna. Jawaliullah mah lamun salat di leuweung reungit mah reungit, sireum mah sireum, tara daekeun euteup reungit ka waliullah sebab dianggap eta teh jelema anu sampurna. Geus reungit ge ngahormat, orai ge kan ngahormat. Kumaha lamun Syekh Nawawi manehanana eta diuk dina saung ternyata horenganan letah orai aman sebab jelema. Contohnya urang lamun can dianggap jelema, lamun urang salat maghrib di masjid uang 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 dihusu-husu urang clek we ka dieu. Lain ihdinas siratal mustaqim, goblok sia. Dianggap batur kureungit urang dan lain-lain sebagainya, handap awak urang, handap pangkat urang, lantaran masih kene urang dihijikeun jeung nu kos kitu ngahiji. Endek kumaha tapa cara Syekh Maulana Hasanuddin di luhur Gunung Karang, nyana tapa di luhur sorangan bae kapan tek tek bae meureun reungit mana teuing kalabang mana teuing kala, belah dina orai, belah dituna mah meureun sasatoan geus monyet ua-ua, belah dituna pisan mah meureun nya macan nya maung. Je atau lamun Haji Pendi ditapakeun di ditu geus siap kuburan. Sapoe kaduana urang ka ditu, Masya Allah tinggal kopeahna doang. Innalillahi wa inna. Selesai. Tapi Syekh Maulana Hasanuddin aman bae. Kunaon? Sieun atuh. Syekh Mansur bae ge atuh sieun, macan ka Syekh Mansur, maung ka Syekh Mansur, urang mah bae ge kuari urang ye. Lamun ka Sumatera ka Lampung, diudag ku maung. Eh, buyut Mansur. Sieun nya. Asal make buyut. Sebab tat baheulana cek Syekh Mansur, anak incu aing, awas. Amankeun ku sia ulah sambarangan, sia geus ditulungan ku aing. Muhun cek maung teh. Cirina lamun make buyut eta anak incu aing. Mantak urang mun di Lampung, buyut Mansur aman. Lamun teu make buyut, ha urang diudak maung. Eh, Mansur! Mansur! Maung yang ngomong, Mansur mana sih ya? Mansur S. Makanan gua Mansur S malu ya. Wah beres. Nah, iya Gusti Allah ngabahasakeun Inna syarrad dawabi indallahi sum. Berarti betapa hina na jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an, teu daek ngomongkeun Al-Qur'an, teu daek nyaritakeun ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi, nyaritakeun ucapan-ucapan Kangjeng Nabi dibahasakeun dina Al-Qur'an, disaruakeun urang jeung hewan-hewan jeung sasatoan. Hina amat. Hina jasa. Masya Allah karim. Dan mata kurang mah betapa indahna urang poe ieu bisa ngadengekeun Al-Qur'an, anugerah nu gede jasa. Je, ulah waka amin sia make encan. Encan tah. Gara-gara ngadengekeun doang mah atuh sia ge ngundang Ki Fudoli muludan make DP. Ajunya na coprak bae terus bae nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi, keunggulan Kangjeng Nabi dan lain sebagainya. Selesai, bayar ku sia, sia make tanda henteu. Kun kun atuh atuh kieu ge henteu ieu. Atuh henteu marake. Encan asup masih kena summul bukmu. Alladzina la ya'qilun, nyeta jelema anu henteu berakal, teu boga akal. Jelema teu maca Al-Qur'an, jelema teu ngomongkeun Al-Qur'an, jelema teu boga akal. Teu boga akal teh kos kitu teh. Lamun urang leuleuk kafir mah geus jelas, musyrik mah geus jelas, munafik mah geus jelas. Ieu mah urang lamun neuleuh pejabat, Masya Allah, bajuna ge meunang ngaistika ngajiripit na pohara jasa. Jalamun leungeun urang dikadinyakeun soek. Wah, hebat-hebat da istrikaan tadi. Kitu kan ku urang. Aduh. Kos hinis bae ku hebat-hebat. Pohara. Dideuleuk penampilan baju nu pohara, Masya Allah karim. Dasina wih. Di dieu ge aya variasian. Pohara. Masya Allah, rambut ge mengkilap sebagai mahkota teh lain lalagaan. Mun dikadiekeun jeung dikadiekeun eueuh hiji-hiji acan nu kadieu. Rap. Nyukur ge henteu daekeun ti tukang paras urang Garut teh. Anu araya di kontrakan-kontrakan teu daekeun nya nama kudu anu aya di Lipo. Beuh, nyukur bae ge hargana kudu 200.000. Bahkan di hotel HI mah nyukur teh hargana 500.000. Bahkan di hotel Merot mah, emang aya hotel Merot? 1 juta. Pan mahal amat. Apan mantes dicukuran teh ku lalaki aja dipencetan, nu mencetanana teh awewe teu make BH. Eta kakarak mukodimah doang eta mah. Awalan. Tarolol kuari. Masya Allah. Urang lu menceritakeun geus sekarang itu. Nah, iya pejabat. Ngadengekeun Al-Qur'an tilok, ngomongkeun Al-Qur'an tilok, bahkan nentang ke Al-Qur'anul Karim. Rasakeun sia di akhirat. Dihiasi pakaianana begitu mentereng mengkilap dan lain sebagainya. Lamun dihitung ku arang, ku urang, beuh, bajuna ge wol England. Wahara. Aing mah saayana England England bae. Si mah osok korupsi bahasa ge. Aing mah henteu, prened prened aing mah. Ah, ngomong naon sia kok jaho. Tuh. Masya Allah Karim. Jamna ge ieu teh jamna Rolex, hargana ge ieu pangmurahna teh 500 juta, kabelah ditu nama samiliar, ulah dikira jam teh eta teh merek Rolex. Aju make cincin ge kos ieu tah mahal tah. Sabaraha duit teh ge aing ge teu nyaho hargana ieu. Aya di dinya dipake bae ku aing, besi anu leungit los ieu. Teu percaya ieu mah datang ngaku tipu teu pararugu. Sapatuna ge beuh pohara jasa meunang meulina ge geus eueuh nu kapilih di Indonesia mah paling-paling di Singkofur. Kadang di Paris dan lain sebagainya. Ieu aksesoris awak bae ge mahal ternyata. Ti mimiti baju, cincin, terus erloji, sepatu dan lain sebagainya. Masya Allah mahal. Tapi teu ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomong Al-Qur'an, eta kos kitu mah jelema edan. Alladzina la yaqilun. Cak Allah ini. Indallah. Geus lamun aya DPR turun di mobil sedan begitu hebat penampilanana. Lamun aya bupati gubernur turun dina mobil mewah hebat penampilanana. Lamun aya polisi periwit ge mawa 5. Para kan para, tapi teu daekeun maca Quran, teu daekeun ngadengekeun Al-Quran, teu daekeun ngomongkeun Al-Quran, bahkan nentang ka Al-Quran. Nu kos kitu adalah rendengkeun jeung kebo bule adik kakak. Alladzina la yaqilun, polisi teu boga akal, DPR teu boga akal, kiai kumaha aja mun kiai sarua kiai teu boga akal. Sarua. Cak Allah. Lain cak kula, cak Allah. Kadenge ku celis ya. Cak Allah, geus marah deui ka aing. Aing mah nyampekeun cak Allah, kunaon marah ka aing. Tolol cenah ki ucing mah jelema kos kitu pajar eueuh akalan. Baca ku sia goblok tolol tah. Ceh. Aing keur nyampekeun goblok. Cak Allah. Masya Allah. Ta inna syarrad dawab sanya pangjore-jorena panggoreng-gorengna pangjahat-jahatna nu kumalandang di alam dunia yan hewan indallah munggu Allah jelema-jelema anu torek nong torekeun ceuli teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an al-bukmun nu bisu teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an alladzina la yaqilun eta lah jelema-jelema anu teu boga akal edan berarti. Orenganan hayang nyaho jelema edan mah eta oreng lolobana mah nu edan mah naek sedan. Urang asup ka pendopo edan kabeh. Urang asup ka hotel weureuh kabeh edan mayoritas. Nu mantak lamun aya jelema jadi PNS tapi mempertahankeun hakna. Batur kakalernya nama tetep bae ka Allah, batur teu salatnya nama salat, batur ngabohongnya nama henteu, batur korupsi malingnya nama henteu. Masya Allah, ieulah mutiara terpendam. Di tengah-tengah jelema anu rakus tapi nyana jujur aya bae. Henteu sakabeh polisi edan kabeh, teu sakabeh PNS jurig kabeh, teu sakabeh kiai bloon kabeh, aya nu benerna. Aya 10 hiji loba teuing 10 hiji mah. 100 hiji bahaya. Masya Allah, ieu Gusti Allah ngabahasakeunna inna syarrad dawab geus teu kira-kira. Berarti urang dianggap hewan, manusia dianggap hewan. Padahal mah ulah kudu ka Allah heulanan ka Kangjeng Nabi bae. Lamun nyaho kana kautamaan derajat Kangjeng Nabi, urang bakal rindu ka Kangjeng Nabi. Moal cara urang Denmark ngahinakeun ka Kangjeng Nabi. Moal cara di urang aya nu ngahinakeun ka Al-Qur'anul Karim. Ulah waka ka Al-Qur'an heulanan ka Kangjeng Nabi. Emang Kangjeng Nabi teu luhur? Beuh, lain lalagaan. Emang kumaha? Allah teh Gusti Allah memeh nyieunna naon teh kapan qobado qobdotan nyokot heula sagenggeman tina nurna. Tidinya dicokot ku Gusti Allah dijadikeun nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Kangjeng nu paheulana dicokot tina nur Gusti. Masya Allah. Eta nur Kangjeng Nabi teh dibagi, nu hiji dijadikeun dunia, nu hiji dijadikeun aras, nu hiji dijadikeun pena, nu hiji dititip-titip jang wujud Kangjeng Nabi. Masya Allah, nu mantak pantes lamun dicaritakeun laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Muhammad, lamun anjeun, lamun aing ti kira-kirakeun teu nyieun anjeun, teu nyieun anjeun, niscaya moal aya alam, sebab ieu alam kabeh ti cahaya Kangjeng Nabi. Kara-karasa luhurna Kangjeng Nabi, Masya Allah kan pohara amat. Mata poe bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi, bulan bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi, bintang bercahaya menang ti nur Kangjeng Nabi. Eta panon poe bisa nyaangan alam dunia. Kangjeng Nabi mah sayyidul mursalin, khatamin nabiyyin, pamungkas para nabi, kepala penghulu para mursalin. Berarti kan kabeh menang ti Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi Adam teh menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Idris menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Nuh menang ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi Hud kabeh, Kangjeng Nabi Isa menang ti Kangjeng Nabi. Nur Kangjeng Nabi ngarupa Adam, ngarupa Idris, ngarupa Nuh, Ibrahim, dan lain sebagainya. Betapa mulia Kangjeng Nabi. Cahaya mata poe menang ti Kangjeng Nabi, cahaya bulan menang ti Kangjeng Nabi. Masya Allah karim, hebat amat Kangjeng Nabi. Laulaka laulaka lama khalqul aflak. Jelema anu henteu dibere hidayah ngahina ka Kangjeng Nabi. Jelema teu dibere hidayah menistakeun Al-Qur'anul Karim, antepkeun, deuleukeun ka di akhirat. Jeung nu ngadukung ngadukung lah deuleukeun di akhirat. Dawam kos kitu ngaran sato hewan. Jelema ke udang-udang, udang-udang lah barang jeung anak neraka jahanam. Setan teh alladzina la yaqil. Teu nyaho kaluhuran Kangjeng Nabi. Laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Nu mantak luhurna Kangjeng Nabi hayang kapanggih jeung Gusti Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sakiceup Kangjeng Nabi mah atuh. Yap ka dieu cak Gusti Allah Muhammad sat ti Mekah ka Aqsa. Yap ka dieu sat ka luhur. Atuh kabeh meunang ti Kangjeng Nabi, ulah lain nu kahalangan Kangjeng Nabi atuh. Di kahalangan kumaha? Cenah tatangkalan siap teh nanti aing ngahalangan aing cek Kangjeng Nabi. Langit kahalangan ka hiji kada awas sia teh cahaya aing, awas aing ka panggih jeung nu nyieun aing. Nyingrai kabeh. Nyingrai kabeh ku cahaya Kangjeng Nabi. Awas cek Kangjeng Nabi. Dumantak Kangjeng Nabi teh dibahasakeun rahmatan lil alamin. Langit karohmatan ku Kangjeng Nabi jamenang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi. Bumi karohmatan ku Kangjeng Nabi jamenang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi. Lauhil Mahfud teh kacahayaan ku Kangjeng Nabi jamenang nyieun ti cahaya Kangjeng Nabi. Ndek mana nu ngahalanganana ja Kangjeng Nabi mah nu pertama diciptakeun ku Gusti Allah rahmatan lil alamin. Lamun nyaho kaluhuran Kangjeng Nabi, Masya Allah. Kuari urang mun hayang kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad bisa, sangat bisa. Sangat bisa atuh. Atuh loba di urang ge nu kapanggih jeung Muhammad. Muhammad mana Cikupa. Ngaran bae Muhammad tapi ngadorong-dorong kuncung melulu. Set, kuda set. Dek eleh bae nundutan gubrag bae ka ditu. Ngaran bae Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha nu suka panggih jeung Kangjeng? Jelema nu geus teu nganggap ka dirina aya nu aya Allah jeung Muhammad kapanggih, sebab diri urang teh meunang nyiptakeun di cahaya Kangjeng. Ketika nu neko-neko geus eueuh ngahiji jeung Kangjeng, iraha hayang kapanggih jeung Kangjeng? Saha eta? Wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Cacak-cacak di Jakarta eueuh wali Allah dikerem Gusti Allah. Cacak-cacak di Banten eueuh wali Allah digempakeun ku Gusti Allah. Cacak-cacak di Bandung eueuh wali Allah, di Surabaya eueuh wali Allah, yakin dibalikeun ku Gusti Allah. Untung masih keneh aya wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kiai bejaan coba cenah wali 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 saha atuh? Ambalaya aya wali kota, aya wali mujbir, atuh waliullah mah hese la ya'riful wali lal wali ngan aya teh nu batak cukup Gusti Allah. Ati'ullah wa rasulah, nurut baraneh kabeh ka Allah jeung Rasul Allah. Nu mantak urang kudu nurut ka Kangjeng Rasul. Urang teh nyaho ka Allah menang ti Kangjeng Rasul, urang nyaho salat menang ti Kangjeng Rasul, nyaho puasa menang ti Kangjeng Rasul, nyaho ieu bangsa riba ti Kangjeng Rasul. Ieu teh nyaho urang perbudiahan, permuamalahan, permunakahatan, perjinayatan kabeh menang ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulia jeung agungna tu Kangjeng Nabi. Mentak kurang dimaulidankeun, dirajabkeun, eta cenah Muhammadiyah mah ngabidah-bidah, can nyahueun kana kaluhuran Kangjeng. Can nyahueun cenah Persib mah tilok aing bola tah mah Ajat Sudrajat teu nyahueun cenah kaluhuran Kangjeng Nabi. Je lamun geus nyaho kana kaluhuran Kangjeng Nabi, endekna marhaba bae ka jeung eueuh jelema ge. Geus nyaho kana kaluhuran Kangjeng Nabi mah boro-boro loba jelema eueuh jelema ge marhaba marhaba ya nurul aini marhaba mar ke beurang marhaba marhaba pamajikan ge asa jadi kieu ieu. Barang ngaji ka Cilongok ge loba marhaba salaki. Kapanggih jeung Kangjeng jeung pamajikan marhaba marhaba. Aduh, jadi ngagesle cenah ieu. Nah, gitulah keutamaan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang menang diciptakan tina nur Kangjeng Nabi. Tinggal dibuka-bukakeun ku urang sorangan sebab urang diberi ikhtiar. Bukakeun, oh aya nur Kangjeng Nabi. Mantap ketika orang maca sholawat langsung urang datang bae ka Madinah teu puguh teu garuh ceurik heran. Urang barang datang ka Madinah, Masya Allah langsung ceurik. Kula nanya, Aisyah ceurik kuna suku katijak ya kan. Hai sugan si aing agungkeun ka anjeun. Lain. Oh, suku. Orenganannya nama urusan anak katincek ku orang Arab. Aya aya bae. Tolol tah budak aya keur jelema. Aduh. Terenyuh hati urang teu puguh teu garing. Kunaon? Merasakeun aing nu jauh ti Indonesia. Bawa dosa ka dieu kok bisa kapanggih jeung Kangjeng, diyakinkeun Kangjeng mah teu maot. Nyanakan ningalikeun isin amat ku isinna ka Kangjeng Nabi. kurang langsung kerucut cai mata jauh aing ti Indonesia. Aing maksakeun susah sebenarnya berarti ku cintana ka Kangjeng. Ngan sakadar mawa dosa, dosa mata, dosa ceuli, tetapi aing nu pinuh ku dosa bisa kapanggih jeung Kangjeng, betapa luar biasa. Sedangkan Kangjeng kan janji man zara qabri wajabat syafaati, saha jelema nu ziarah ka kuburan kaula sabada maot kaula wajib menang pitulung kaula. Beuh, betapa urang bakal ditulungan ku Kangjeng Nabi, karasa ka jero jantung. Masya Allah, nikmat amat. Padahal mah lamun nginget-nginget di imah mah horenganan eta kemunggah hajina saparona ngahutang. Balik ti ditu kabayar ta moal. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ngurucu agung Kangjeng. Urang salam boro-boro di Madinah atuh di dieu ge. Assalamualaikum ya Rasulullah, dijawab alaikumsalam. Emang pan bisa kos kitu? Kangjeng Nabi makan teu kahalangan kunan onjak kabeh ge pendeta nu Kangjeng Nabi. Ketika aya suara assalamualaikum ya Rasulullah, ngan tetep adab-adabanana make malaikat. Pan malaikat bah lamun malaikat didelekeun nu aslina ka urang ye nyana sukuna di 7 lapis bumi, ieu di 7 lapis langit. Gede atuh leutik jasa dunia. Urang salam adab-adabana. Assalamualaikum ya Rasulullah, ku malaikat disampaikan. Tek nyana henteu indit ye Muhammad salam teh. Tisa ieu teh Haji Pendi. Inditkeun bau. Cek malaikat kok di teu puguh maksudna salam teh naon nyana. Yang berkat apa asli? Urang baca salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Tarima ku malaikat. Angsongkeun ka Kangjeng. Ieu sa salawat, salawat di saya. Bejakeun. Oh bagus ya bae. Terima. Masya Allah. Lamun urang geus bisa ngabayang-bayang modal kos kitu moal hayang eureun maca salawat. Indah amat orang ka aku urang ku Kangjeng. Sebab aya nur Kangjeng Nabian di awak urang. Eta henteu terbuka sote nur Kangjeng Nabi teh ieu teh aku nafsu urang. Nafsu urang, nafsu urang teh macem-macem kapan di awak urang. Nafsul lawamah, kemudian aya nafsul mardiyah, aya nafsul kamilah, aya nafsul ammaratu bisu. Nah, aya anu endeu kapanggih bae nafsul mardiyah jeung Kangjeng Nabi nafsul kamilah. Tapi nafsul ammaratu bisu ngahalangan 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 ngahalangan, nafsul lawamah ngahalangan ngahalangan, tinggal perang, tinggal kumaha bisana urang. Ja urang nama ti nur Kangjeng Nabi. Nu mantak lamun urang beresih tina sakumaha gangguan-gangguan, lamun Kangjeng Nabi bisa Isra Mi'raj atuh makhluk nage, atuh hamba nage, atuh umat nage, atuh bisa cara Kangjeng Nabi. Ai eta Kangjeng Nabi barang keur Mi'raj kapagi jeung nu keur ayun-ayunan handapeun aras. Ye, Kangjeng Nabi nanya, "Man huwa ya Jibril?" Eta teh umat anjeun Uwais Qurni. Nya nama istirahat di hadapan aras ayun-ayunan. Ki Pudoli mah kapan di Citra. Eta kelas kiai atau komo kelas lain kiai nama. Citra. Masya Allah. Nah iyalah. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang Allah, tentang dirina diangkat jadi rasul, tentang wahyu Al-Qur'an kan kade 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 kula teh diangkat jadi nabi ya, diangkat jadi rasul ya. Kumaha jawabanana para musyrikin? Muhammad, ai maneh ngaku nabi mah babari, maneh ngaku bahwa Al-Qur'an teh wahyu gampang tamah. Tapi coba Muhammad saurang bae hudangkeun ku anjeun tah Qusay bin Kilab, hudangkeun sanggeus sakudang nyanang ke ngomong tah dulur Muhammad teh ieu teh nabi Allah, utusan Allah, tuturkeun ku maneh aju ka jero kuburan aing kakarak daek nurut. Teu kira-kira eta boga kahayang jeung pertanyaan teh. Lamun encan nu paeh dihudangkeun moal aing mah iman ka sia Muhammad. Tah jeung nu lain-lain deui. Coba tah inohong urang kepala urang tah Abu Jahal CS hudangkeun ku dia Muhammad. Lamun dia geus bisa ngahudangkeun Abu Jahal keluar deui jeung ngomong nyana ngaing bakal iman ka dia. Kasurupan rangkas masalah ya. Masya Allah, kahayang model kos kitu pohara jasa. Kumaha Kangjeng? Biasa bae Kangjeng teh mah jasa padahal ta'anut teh mah kos kitu mah ngeuh-ngeuh hungkul ngaririweuh. Percis kos umat Bani Israel waktu diajak ku Kangjeng Nabi Musa. Kumaha pamentana? Musa ngajak ke pangeran, pangeran bae coba atuh deuleukeun hayang nyaho ku mata kami kos kumaha pangeran. Ambo. Aridallah jahratan. Coba deuleukeun ka kami dengan nyata tah Allah teh eta gitu. Satungtung can deuleu aing mah ka Allah, moal iman ka sia aing mah. Sarua jeung ieu. Sarua. Masya Allah kan. Mentak walau alimallahu fihim khaira, lamun nyahueun Gusti Allah ka para musyrikin musyrikin munafikin munafikin khairan bagus solahan tegesa beres rapih bisimail hak kalawan ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun bener la asmahum niscaya Allah bakal ngadengekeun ka manehanana yakne kulantaran geus aya di ilmu Allah bahwa manehanana teh eueuh kahadean sanajan dikukumahakeun ge tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an atuh ku Gusti Allah teu bire daek ngadengekeun Al-Qur'an jageus nyaho dina ilmu Allah bahwa nyana teh sanajan kukumaha ge teu daekeun narima kana bener kulantaran teu daekeun narima kana bener ku Gusti Allah teu dibere daek ngadengekeun Al-Qur'an. Geus jelema-jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an teh geus nyaho Gusti Allah eta teh bakal dicilakakeun ku Gusti Allah. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Komo datang ka dinistakeun Al-Qur'an. Sing kudu boga keyakinan kana kebenaran Gusti Allah. Ndek uji keyakinan mah cara Ki Halaj. Kumaha Ki Halaj? Sanajan dibunuh tetep bae Allah. Bilal serem Allah. Allah hu Allah seren Allah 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 yakin. Syekh Siti Jenar buluh Allah Allah Allah. Eta kapan gambaran-gambaran jelema nu boga keyakinan geus teu kudu urang dibunuh timbulkeun keyakinan urang. Hayang jauh coba aing paeh tante diuk urang tengah-tengah masjid tengah peuting kunci kabeh masjid. Halaj mah dibunuh, Syekh Siti Jenar mah dibunuh, Syekh Abdul Qadir mah di leuweung Irak 3 tahun, Syekh Maulana Hasan Giring di Gunung Karang 3 tahun. Coba aing tengah masjid kunci kurang masjid trek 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 pareuman kabeh sorangan urang di dieu ulah nyileuk. Engke ge mulai aya salat tak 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 tak. Naonnya? Naonnya? Keyakinan orang gampang. Gampang kayak eta deui jin mah sok kitu bae jin mah ngalalaga urang. Jandela masjid teh okos nu bangon make rokrak tak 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 tak. Aju bae empot-empotan. Boro-boro perang sia kakarak di jero masjid bae geus empot-empotan. Empot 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 empot. Blank. Wah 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 asli mah aya ieu cek. Blank blank blank. Sadaqallah. Keyakinan. Yakin tah kos kitu. Aya aya yakin lain kos kitu can di kuburan. Urang teh kapan di hayang jauh coba di kuburan nafsu urang teh hayang jauh coba cicing di kuburan malam Jumat ieu di anyar keneh teu kudu di wali teu kudu. Teu kudu di kuburan wali, teu kudu di kuburan ulama, di kuburan anyar. Kuburan anyar tengah leuweung, indit kabeh hayang nyaho nguji nafsu aing coba resep henteu. Ah, keluar sama. Ayo keluar sia. Keluar haseup nu gede haseupna. Ayo. Sia, emang aing sieun ka haseup. Wah aing sok kenyotan bae ge haseup. Ayo geura haseup. Tuh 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 gawujud pocong. 2 3 ulah hiji. 2 3 4 ayo lah hiji sia. Aing emang sieun ka sia. Henteu aing mah. Ayo. Aya 2 ayat 3 pan ngalobahan sia. Aing mah lalagaan. Boga keyakinan. Itu jadi wali-wali bae urang. Pugu cicing tengah peuting na ge zikir. Geus sieun bae moal jadi wali. Naon sebab nafsu. Lain ka Allah urang. Berarti urang kemanusiaan terlalu tinggi kene. Lamun geus ngageser sia teh aya cahaya Kangjeng Nabian. Kangjeng Nabi mah tuh di luhur Jabal Nur sorangan sia. Wanian Kangjeng Nabi mah. Sia awak aya nur Kangjeng Nabi. Manya teu wani. Hayo sia, paksakeun, hayo wanikeun. Wanikeun ka kuburan. Wanikeun, wani teu sia. Teu, nanaonan. Aya nyaho. Aya nyaho urang luhur jeung henteu na tah. Nur mah geus aya ieu ti Gusti Allah. Berarti lamun urang aya cahaya Kangjeng Nabian atuh cahaya Allah. Beuki ngadeukeutan. Aya cahaya apa kan nur Kangjeng Nabi teh Gusti Allah atuh urang teh ieu ti Gusti Allah. Je ulah sembarangan urang teh. Dikaluarkeunana waktu geus ditetapkeun ku Gusti Allah. Mantap. Allah mah maha uning kajen ku kumaha ge pibaguseun pigorengan teges nyaho. Walau alim Allah lamul uning Gusti Allah kamanehanana khairan bagus. Mun Gusti Allah nyaho bakal pibaguseun pibereseun kana ngadengekeun Al-Qur'an teh atuh la asma'ahum niscaya Gusti Allah teh mere daek ngadengekeun ka aranjeunna kana Al-Qur'an. Kulantaran geus uninga Gusti Allah teh bahwa manehanana eueuh kabagusan kajen dipaksa-paksakeun ge atuh nyana tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Kasimpulanana jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun hadis Kangjeng Nabi, eta teh geus aya di ilmu Allah bahwa nyana bakal cilaka. Tuh. Ieu lamun dibongkar masalah laokna panjang ku ahli nahu, perbedaan jeung ahli fikih, perbedaan engke jeung ahli usul fikih, panjang nyaritakeun laok. Lantaran laok teh lamun urang ngaji alfiah mah lao imtinaiyah, imtina useb, imtina ghairi, eta laok. Ngaji orok mah kos itu. Lawa jitani la akramtuka, lamun ngamulya, lamun teka sirani isun maka ngamulyakeun isun ka aing sira. Lamun sia datang ka aing, aing bakal ngamulyakeun ka sia. Kulantaran sia teu datang atuh aing henteu ngamulyakeunana ge ka sia, teu ngamulyakeunana aing ka sia kulantaran sia teu datang. Kaharti ku sia? Atuh aing ge puyeng. Moal bisa lamun lain nu mondok mah tah mah, lamun nu mondok karak kitu ge lamun nu teu poho. Lawat pusatin pimudin wayakin. Atuh ieu ge sarua. Kurang dijadikan lao imtinaiyah, bagus bisa. Berarti imtina imtina usyebi imtinai ghairihi. Geus atuh kaimtina na ngadengekeun Al-Qur'an kulantaran kaimtina tina hade. Geus atuh kulantaran manehanana geus jelas di ilmu Allah teu aya kahadean atau teu dibere daek nyana ngadengekeun Al-Qur'an. Kasimpulanana teu ngadengekeun Al-Qur'an eueuh kahadean, anak eueuh kahadean nah jahannam. Eta kakarak saarah. Lamun dibandingkeun deui engke dina fikih lain deui, lamun dibandingkeun deui engke dina usul fikih lain deui. Lantaran lao teh eta mah paranti budak make lao imtinaiyah. Panjang ngaji lao bage ieu mun dibahas lao moal datang, moal anggeus datang ka asar. Aya nu ngajok lah diulah kiai lapar. Teh emang sih mau hubunganna jeung beuteung mah lulu. Hayang nyaho kuduna mah awak coba. Hayang nyaho sia datang ka mana? Paeh henteu sih ngadengekeun Quran coba. Ulah puyeng cek nyana keneh nu ngomong, nyana keneh nu ngajawab. Puyeng. Tah. Ieu geus aya di ilmu Allah. Emang ilmu Allah kumaha? Awas. Ilmu Allah teh hartina kanyaho Allah manganyahokeun kana opat perkara. Masya Allah. Hiji nu maujud kabeh kanyahoan ku Allah, langit, bumi jeung eusi-eusina. Oh, nu teu kanyahoan ku Gusti Allah. Seluruh nu aya nu maujud kanyahoan. Hiji. Nomor kadua na makdumat anu eueuh ge kanyahoan ku Gusti Allah. Nomor katiluna nu aya bakal eueuh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya bakal eueuh tingkah eueuhna kumaha jeung ka mana bakal kanyahoan. Nu kaopatna nu eueuh bakal aya, nu encan aya cek urang mah bakal aya, bakal kanyahoan. Lain bakal kanyahoan ku Gusti Allah teh, nu encan aya bakal aya, bakal ayana bakal iraha jeung kumaha kanyahoan. Ya Allah, eueuh nu teu kanyahoan berarti. Anu geus aya maujudat eta teh kanyahoan ku Allah, eueuh nu teu kanyahoan. Boro-boro naon tong tolang bakal raga kanyahoan ku Gusti Allah. Tong tolang, tong tolang nangka kanyahoan. Kanyahoan ku Gusti Allah. Seluruh nu aya kanyahoan. Nah, maklumat nu can aya kanyahoan. Geus kanyahoan ku Gusti Allah. Anu aya bakal eueuh kanyahoan, eueuh na kumaha jeung ka mana jeung kumaha. Nu can aya maklumat bakal aya, bakal aya na kanyahoan jeung geus aya na kumaha kumaha kanyahoan. Eueuh nu kaluar tina ilmu Allah. Nu mentak eta para musyrikin musyrikin jeung kafirin teh ya di akhirat mental ke malaikat zabaniyah. Malaikat zabaniyah ka dieu. Aya naon? Bejakeun ka Gusti Allah, balikeun deui kami ka dunia, lamun balik deui kami ka dunia kami deuk iman ka Allah jeung ka Muhammad, deuk ngahormat kami ka ulama-ulama penerus-penerus warasatul anbiya, deuk nuturkeun aturan-aturan Muhammad. Bejakeun ka Gusti Allah. Lantaran loba jasa tah nu usul ka malaikat zabaniyah demo ahli neraka. Ayo bejakeun ka Gusti Allah. Bejakeun ka Gusti Allah. Eh naon zabaniyah? Ahli neraka demo. Sarua teh jeung demo 212. Bau, ieu mah leuwih dahsyat. Eh naon? Menta ka Gusti dibalikeun deui ka dunya, lamun dibalikeun deui ka dunya teh bakal iman ka Gusti jeung ka Rasul Gusti Muhammad, lamun umat Muhammad, jeung bakal nuturkeun aturan-aturan Gusti nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad, oge bakal ngahormat ka para ulama salafus solihin warasatul anbiya penerus para nabi. Cak ulama haram haram, halal halal dan lain sebagainya. Dek kitu tah coba kumaha Gusti? Ah, siapa zabaniyah geus aya di ilmu aing. Aing teh pangeran geus nyaho. Dikira-kirakeun nyana bakal ka dunia deui, bakal balik deui zabaniyah, murtad deui, musyrik deui. Aing geus nyaho, mantak geus ulah didengekeun. Ulah didengekeun ku sia. Terus kulub zabaniyah. Kulub golotrokeun deui seuneuna kompak ku sia. Geus aya di ilmu aing, geus aya di ilmu aing. Kajian kumaha ge nyana ngomong doang, mun dibalikeun deui ka dunia barek iman, aing geus nyaho. Tah ieu emang geus kanyahoan ieu ku Gusti Allah pamentana. Nyana teh hayang hudang anu pae supaya ngomongkeun Muhammad teh ieu nabi. Andai kata ieu Kusoi bin Kilab dihudangkeun, Abu Jahal dihudangkeun, ngomong nyana, hei taluturkeun ku maneh tah Muhammad teh nabi, asup deui ka kuburan, moal iman ieu. Eta mah ngan anu teh moal moal iman. Je atuh deuk wajah geus kos kitu geus aya di ilmu aing cek Gusti Allah. Aing mah nyaho ka nu geus araraya, aing mah nyaho ka nu can aya, aing mah nyaho nu can aya bakal aya, kukumahana bakal nyaho, anu geus aya bakal eueuh aing nyaho. Geus jabaniyah tugas sia mah tugas sia bae, kulub kulub sate ku sia panggang geus sakitu bae. Ulah sok haju sia haju nuturkeun nu dararemo. Ulah geus oprak-uprak ku sia kabeh. Asal ka sisi ka tengah deui, asal ka sisi ka tengah deui. Beres geus. Teh ieu ge sarua geus aya di ilmu Allah. Jadinya na teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, bahkan meunisakeun Al-Qur'an. Eta teh kunaon? Emang geus aya di ilmu Allah bahwa nyana eueuh kahadean. Ana eueuh kahadean teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Ana teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, eueuh kahadean jahannam. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Walau asma'ahum lamun dikira-kirakeun fardon-fardon dikira-kirakeun Gusti Allah mere daek ngadengekeun ka para kafirin musyrikin. Padahal mah Gusti Allah teh qad alima alla khaira fihim eueuh kabagusan. Jelema eta teh geus aya dina ilmu Allah, moal aya kahadean, moal iman, tapi dibere daek ngadengekeun engkena ge latawallaw wa hum mu'ridun, niscaya mengo didengekeun ku nyana, padahal mah geus euweuh kahadean, lain nurut ieu ka Al-Qur'an, ngabalieur. Didengekeun tapi ngabalieur. Geus lamun aya jelema lain kafir bae geus puguh si itu mah kafir, lain musyrik bae geus puguh si itu mah musyrik, lain munafik bae geus puguh si itu mah munafik. Urang ge daek kadengekeun Al-Qur'an tapi euweuh kahadean. Geus aya di ilmu Allah bahwa urang teh euweuh kahadean, daek kadengekeun Al-Qur'an tapi tetep bae ngabalieur tina hukum Al-Qur'an. Cak Qur'an teh riba haram terus bae, eta ge pi jahannam. Ih, jahannam. Cak Al-Qur'an kredit eta teh dua akad haram kos itu riba. Urang ngadengekeun tetapi urang teu make, eta teh sarua jeung latawallau wa hum muridun. Jahannameun. Ki Haji tinggal Ki Haji. Komo lain Ki Haji leuwih ti heula. Ki ulah sembarangan. Pake Al-Qur'an teh. Dengekeun, lenyepkeun, pake. Henteu anti jahannam kunu tamat Quran. Henteu anti jahannam kunu hafal Quran. Bakal sing kejebur anu tamat Quran, anu hafal Quran teh sing kejebur bakal ka neraka jahannam lantaran Quran teh lain sakadar dihafal tapi dipake. Iya tah. Walau asmahum, lamun Allah mere bisa ngadengekeun, pardon dikira-kirakeun, bahkan ditalal Al-Qur'an teh. Ja ayeuna teh aya 50 misionaris Kristen di Amerika datang ke Indonesia, hafizul Quran, bahkan jeung tafsir-tafsirna bisa. Dengan bisana Al-Quran, hafalna Al-Quran. Anu ditenden di Jawa Timur tete 20, ditenden di Jawa Tengah tete 20, yang di Banten, Jawa Barat jeung Banten 10 misionaris talal Quran berikut jeung tafsir-tafsirna. Ulah dikira jana teh terus-terusan. Nah, eta jana talal Quran talar, eta hafal tafsir hafal. Haji Iman la tawallaw wa hum mu'ridun, mengo ngabalieur, wa hum mu'ridun, ngabalieur jadi tina Al-Qur'an. Je ulah disangka jana mah geus jelas jang debat jeung urang teh seperti itu, jang ngelehkeun nundukeun Islam teh seperti itu. Batak riwayat-riwayat wali dikaji ku nyana, berbagai kitu naon ngaranna, tempat-tempat karomat ku nyana dikaji jang naklukeun urang. Di mana kelemahan-kelemahan kelemahan kelemahan situs-situs tadi. Dah jangan melemahkan urang. Mulailah asupnya ka Wahabi, ke asupnya ka Muhammadiyah jang merangan moal bisa langsung kali sunnah wal jamaah, tetapi melalui tangan-tangan etalah seperti itulah sing yakin, ulah ragu-ragu seperti gitu. Hancurna Arab teh kos gitu. Di urang dek buat seperti kos gitu. Nah kajian geus silanan urang mah husnuzon bae, nu penting mah urang rapihan. Ieu mah urang geus sarua bae. Maca Quran tamat deui tapi eueuh perubahan, bahkan ditalar Al-Quran, bahkan katalar Al-Quran teh horenganan jadi alat pake neangan dunia, bahkan pake maling, pake korupsi. Atuh sarua bae ieu ge walau asma'ahum latawallau wa hum mu'ridun. Na'udzubillah min. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere benta mata hate urang, dibere teger keyakinan jeung iman urang, sehingga urang dibere daek ibadah ka Allah dengan mantap. Di akhirat urang ngahiji jeung para mursalin, para nabiyin, para waliyin di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah.